Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tsabbit qalbi ala dinik wa ala mahabbatik. Ya Allah, tetapkanlah hati ini dalam agamamu, dan tetapkanlah hati ini di dalam cintamu. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بل آتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون. ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحان الله عما يصفون. Bismillahirrahmanirrahim. Surah Al-Mu'minun ayat 80 dugi ke ayat 80 hiji. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bal atainahum bil haqqi wa innahum lakadzibun. Ayat ieu masih patali jeung ayat sageacana nyaeta tentang tanggapan Allah kana reaksi jalma-jalma kafir Makkah anu awal mula ngaguguyonkeun kana Al-Qur'an, anu ngaguguyonkeun ka Rasul, anu teu narima kana bebeneran nu dicandak ku ajaran Rasul akhir zaman. Akhirna ketika Rasul terus diancam, didebat, diintimidasi, pedah anjeunna nyandak agama tauhid, maka dilontarkanlah berbagai pertanyaan anu hasil pertanyaan itu akan kembali jawabanana ka Allah. Dikawit siapa pemilik bumi dan seluruh makhluk pangesina, pasti mereka menjawab Allah. Ketika ditanya siapakah pemilik langit 7 serta aras dan kursi, pasti jawabanana Allah. Ketika engke ditanya siapakah yang merajai segala sesuatu, dia adalah Dat penolong tak pernah ditolong, Dat pemberi tak pernah meminta, jawabanana pasti Allah. Cuma tatkala orang-orang ini tahu jawaban yang benar, anehnya kebenaran itu tidak bisa menjadi keyakinan, sehingga ditanyakeun nakunaon aranjeun linglung bahasa Al-Qur'an kul fa'anna tusharun. Sok ucapkeun ku anjeun hai Nabi kami Muhammad, nakunaon geuning anjeun jiga nu disihir. Kabobodo tenjo kasamaran tingali, nu lain di enya-enya, nu enya di lain-lain. Puguh mah tambang ari katembong oray, puguh mah oray nu katembong tambang. Anjeun apal nu mana bener, anjeun terang nu mana nu hak, tapi geuning aya nu dicekel lain bener jeung lain hak. Cek bahasa Sunda mah kabalinger. Kulantaran naon rupi anu disampaikeun jeung anu diketahui
ternyata berjalan waktu sumpingna jika kajalma nu kabalingan, jika kajalma nu sihir sehingga katipu, akhirna bal atainahum bil haqi, Al-Quran dinyatakan ku Allah pemilikna itu adalah kebenaran, wa innahum lakadzibun, dan mereka kufar Makkah tak sungkan untuk mendustakan kebenaran tersebut. Jadi teu aneh keur urang sadayana jeung generasi bangsa agama jeung nagara, lamun loba jalma paling terjeng nyaraho tentang bebeneran, tapi kunaon bener ieu teu pernah ditegakkan. Lamun loba jalma nyahoeun tentang keadilan, tapi kunaon keadilan tidak pernah didirikan. Lamun aranjeunna apaleun, pahameun, ngartieun tata hukum dalam bernegara, tata hukum dalam bermasyarakat, tata hukum dalam bermuamalat, tata hukum dalam beribadat, tapi kenapa mereka tidak sesuai dengan pemahaman? Inilah dampak dari akibat perilaku-perilaku yang menyerupai kaum kufar Mekah, sehingga ku Allah sampai digambarkan pakai kul fa anna tusharu. Jadi jika linglung, jadi jika kasihir, jika kasulap, jika kahipnotis, akhirnya segala bentuk kebenaran ujungnya bakal dibohongkan. Segala bentuk kebenaran akan didustakan, segala bentuk kebenaran akan diabaikan. Jadi lain mata nu teu ningali, lain celina nu teu ngadenge, lain pikiranana anu teu nepi, tapi hatina tertutup dari kebenaran tersebut. Na'udzubillahi min. Coba kita lihat fenomena hari ini. Teu saeutik jalma teu ngarugikeun tapi disariksa. Teu saeutik jalma anu teu ngahianat tapi ditangkap. Tapi geus jelas-jelas loba jalma ngarugikeun jeung ngahianat kunaon kalah dipuja didamba-damba. Ieu teh naha mata anu lolong, naha ceulina nu torek, naha tarang anu teu mikir saking ku gebleg. Jawabanana sanes, cuman mata hati kebenaran anakku Allah ditutupan. Na'udzubillahi min. Teras ayeuna argumentasi orang Mekah anu dipertahankan sebagai jalan keur menemukan akidah. Jadi maranehna boga dalil dan alasan nu akibatna mereka menyekutukan Tuhan. Coba ayeuna gali alasan tersebut, tanyakan bagaimana ujung dari hasil pemikiran. Wala ala ba'duhum ala ba'din, andai kata saumpamana ternyata Allah seperti yang dipikirkan dan diyakini oleh orang kufar Mekah leuwih ti hiji. Ternyata Tuhan lebih dari satu. Sok tanyakeun kumaha engke ketika antara satu Allah dengan satu yang lainnya. Ada dua pangeran, pasti idan la dhahaba kullu ilahin bima khalaq. Setiap Tuhan akan punya ego masing-masing. Setiap Tuhan pasti akan merajai ciptaan-ciptaan. Jadi moal aya Tuhan jadi babu, begala Tuhan atau pembantu. Moal aya Tuhan jadi hamba, yang ada Tuhan itu adalah nudi abdi kuno jadi hamba. Jadi moal aya raja Tuhan. Jadi geus pasti
kemungkinan terbesar itu adalah la dhahaba kullu ilahin bima khalaq. Akan muncul ego-ego Tuhan, karena Tuhan semua itu pada mampu, Tuhan itu maha kuasa, Tuhan itu maha mengetahui, Tuhan itu dat yang serba maha. Dan kemahaan itulah yang akan membuat mereka nanti akan ego dan menciptakan tujuan masing-masing. Nu bahayana kumaha lamun misalna nu hiji hayang nyiptakeun dunya, nu hiji rudet ku dunya. Nu hiji hayang nyiptakeun kahadean, nu hiji deui pusingeun ningali kaalusan. Maka yakin yang akan terjadi saling kalahkan, seperti mana kafikli muluki dunia bagai para penguasa dunia. Kenapa ada penjajahan? Kunaon aya pemberontakan? Kunaon aya penyerangan hak-hak pihak lain? Dikarenakan pikiran serakah, merasa gagah nu muncul di para penguasa dunia. Akhirnya mereka meraup keuntungan, merampas hak milik orang lain, ngejajah kemana-mana, baik secara dohir ngayakeun ekspansi bersenjata, atau secara batin, secara tak nampak mereka menjajah secara moralitas, secara peradaban, dan secara perekonomian. Ari mawa bedil mah henteu, ari mawa tank wajah mah henteu, ari mawa kapal tempur mah henteu. Cuman nu dibawa na kumaha urang dinya ngarah teu boganana, kumaha supaya warga dinya kasiksa, kumaha supaya warga negarana teu boga hak jang negarana. Dan ini jelas penjajahan. Kumaha ngara umat Islam teu bangga ku Islamna, kumaha supaya jalma Islam teresep ka masjidna, kumaha supaya umat Islam teu bangga ku Al-Qur'ana. Dan itu hasil penjajahan, dan sudah digambarkan ku Al-Qur'an, walan tardu ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Mereka tidak akan berhenti untuk terus merebut kekuasaan. Itulah pribadi dan perilaku raja-raja dunia. Korbo raja semesta. Lamun ayeuna Allah ngarajaan semesta halal, maka ning lain hiji atuh engke meureun perana dahsyat banget. Allah nu hiji geus nyiptakeun si aing begang, nu hiji hayang lintu engke teh kalah gepeng. Betul? Kalah ripu. Andai kata mereka ego kekuasaan, yang akan terjadi yakin saling sirnakan. Tapi andai kata mereka bekerja sama, nanti ada salah satu yang menjadi budak, bukan menjadi Tuhan. Tah cek logika seperti itu, cek tarang seperti itu, cik atuh emutan. Sehingga lamun di pikiran, dilenyepan, diresapi, diyakini, akan muncul perkataan subhanallahi amma yasifun. Maha jauh, maha bersih, maha suci Allah dari apa yang mereka sifatkan, dari apa yang mereka identikan, dari apa yang mereka tentukan. Namun cek orang kafir Mekah bahwa Allah boga anak istri, jauh teka harti ku logika anu tadi. Lamun cek Yahudi Allah boga deui anak namina Uzair, teka harti. Lamun cek Nasrani Allah boga anaknya eta Nabi Isa, itu pun sama, tak bisa dimengerti. Intina tidak ada Tuhan selain Allah, karena tiada penguasa 2, 3 dan seterusnya. Dan lamun aya penguasa aya pangeran loba, maka yang akan terjadi la dhahaba ba'duhum ala ba'din, nanti akan saling berselisih. Tina ieu pemahaman
cukup jaga ke diri, urang tetap istiqomah. Roja berharap, khauf takut, terus optimis, tuluy risik bisi teka tampi, nu lompat bisa mendekkeun ka Gusti nu Maha Suci. Jauhi sifat-sifat kufar Mekah, karena sifat ini dimanapun dan kapanpun ada akan membuat dunia ini lupa akan kebenaran. Jadilah Ibrahim di saat merajalela dan durjananya Namrud, walaupun sorangan anjeunna kokoh mempertahankan keimanan. Jadilah Nabi Musa di tengah-tengah Fir'aun durjana, sanajan sorangan mampu bertahan. Jadilah Siti Masitoh di saat orang menyembah Fir'aun, anjeunna bertahan dalam keyakinan akan ketuhanan.